Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat sehat Bio Seven. Saat ini seperti biasa, saya jalan-jalan dan kebetulan hari ini kita kedatangan tamu, salah seorang testimonial dari Bio Seven. Beliau nanti akan mengungkapkan seperti apa pengalamannya mengkonsumsi Bio Seven. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam. Punten, sareng Bapak saha? Pak Odi. Pak Odi. Pak Odi teh alamatnya di mana, Pak? Di Antaria, RT 1, RW 7. Desa Sirna Mulya. Kecamatan Rancakalong. Sumedang Utara. Oh, Sumedang Utara. Nah, Bapak awal tertarik ke Bio Seven, kita apa di mana, Pak? Kadang iklan di radio. Radio mana, Pak? Radio itu di NPK. Oh, VNK. Oh, radio VNK. Terus Bapak nepangan langsung ke gerai gitu. Mohon. Mohon. Nah, Bapak satu semua kalau Bio Seven teh penyawat namanya nu karaos, Pak? Seueur sih, Pak, nyawat nama. Ya, gula-gula, terus puyeng. Puyeng. Puyeng di mastakan ubeng apa kumaha gitu? Kurang di mastakan. Oh, komplikasi lah istilahnya, Pak. Komplikasi. Oh. Tapi satu acan ka Bio Seven Bapak kantos diparios ka medis, Pak? Harus atos. Ya, saya obat. Karaos deui. Karaos deui, gitu. Tah, waktu diparios ka gerai sehat, saur petugas gerai, Bapak gangguanna di organ tubuh mana? Organ tubuh di apa, jantung, terus kan komplikasi we rupanya. Ah, seueur ya, Pak, ya. Seueur, Oh. dikit. Tah, dikawit sabaraha botol Bapak ngawitan karaos manfaatna Bio Seven eta karubitan? Atau saya 3 botol mereka, oh gitu, Pak. Karaos. Per bentenanana satu acan Bapak ngalit Bio Seven sareng saatosna ngalit Bio Seven sapertos kumaha? Ya, ya, nama karaos itu, Pak. Ini tuh, Pak. Bio Seven teh itu nya. Karaos gitu. Keluhan-keluhanana kumaha ya, Pak? Terus teh aya. Terus teh aya, Pak, kan turun sakedik deui. Sakedik deui ya. Mohon. Ya, mohon. Bertahap, Pak, gitu nya, Pak, ya. Mohon. Mohon, margina kan berproses, Pak, ya. Bapak aya nu bade didugikeun kanggo Bio Seven khususnya umumna masyarakat Sumedang? Ka masyarakat Sumedang, sabudeureunna nya gaduh panyawat nya, masalah Bio Seven. Bapak terus ngaraoskeun katanya. Ngaraoskeun. Asli sanes rekayasa, Pak, nya. Jujur ya. Jujur. Tidak bohong gitu. Bilih seueur anu nyangki gitu nya, Pak, nya. Mohon. Pak, itu wawancara rekayasa sareng sajabina gitu, Pak, nya. Ya, Bapak leres ngabuktoskeun bahwa naon anu diraoskeun ku Bapak teh sanes rekayasa atanapi sanes kebohongan, leres-leres Bapak mengalami gitu nya. Mohon gitu. Mohon. Bapak hatur nuhun, mudah-mudahan Bapak sing saterasna sehat, ngalir Bio Seven. Mangga, assalamualaikum. Salam. Demikian sahabat sehat Bio Seven, wawancara kita dengan Pak Odi. Beliau adalah salah satu dari sekian banyak konsumen Bio Seven yang sudah merasakan manfaat dari Bio Seven. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.